kaki dul berapa kalau patah kaki dul atau masjid jadi kosong karena ingatkan jika galer kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan jero bener kemana jerungkan Estaya kakaitan antara kurang duaan lain anje lain kang urang geus lain-laina lain ulah jeung aing bisa sia eta ai pangajian teh tina kalimat pangajen ari pangajen teh harga bisa disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos sami artina harga berarti kegiatan model kieu hiji kegiatan anu ngabogaan harga anu ngabogaan pangaos di hadapan Allah. Syariat ngorbankeun duit para panitia eta ge harga. Son dihargaan, kameramen dihargaan, mubalik dukung tenda mah harga dunia tapi pengajian ieu harga akhirat Allah nu ngahargaanana mana harga nasib pancen Nabi siksa jalma nu ngarekahkeun suku ka majelis ilmu eta sarua jeung mapai jalan ka surga harga mahal eta makana tantangan ge berat da hargana mahal surga leres naon tantangan anak nafsu aya aturan geus niat di asar magrib arek milu rutinan pan magrib ujug-ujug aya sema oh iya we hahalang geus ngarekah magrib di imah rek milu minggonan ka masjid Al Hidayah kan ngadadak hayang motor mules teh eta tantanganana pantas cek ulama ahli sufi ulama ahli Allah dina jiwa jelema salila hirupna aya dua presiden anu perang dua pemimpin hiji aya disebut Raisuddin nu kadua aya disebut Raisun Nafsi Raisuddin pemimpin agama nu dikendalikan ku iman jeung cinta sementara Raisun Nafsi pemimpin nafsu kadang-kadang setan milu ngendalikeun memeh berangkat karena muludan karena pengajian perang heula ye jiwa di iman jeung nafsu reka mana jeung cinta ngajawab rek muludan nafsu ngahalangan jalana koek bibita ngahalangan eta nafsu jalana koek tapi eta cinta ngajawab sorry baterai geus dicas aya we jawabanna tuh kana cinta mah nafsu ngahalangan deui hi sinetron rame si Idoy cinta ngajawab TV mah isukan gaya deui tapi jeung muludan cantang tuh umur aing panggih jeung taun hareup jeung muludan hareup mengpeung aya umur keneh mengpeung aya muludan keneh arek muludan kata cinta ieu nafsu ngahalangan deui tunduk dari molor di imah jeung nafsu eta cinta ngajawab geun bae tunduk ge teu naon bari muludan bari molor da kiai sering ngajelaskeun sareng jelema ngaji tetap menang ganjaran mantap dalil eta dipapace bae ku si eta mah tiap ngaji mah molor wae aya nu kitu aya udah nanti sia teh kenapa yang bendas ya mau sebelum jangan naon kita nafsu ngahalangan deui lapar mending di imah lapar tinggal ke dapur
Cinta ngajawab, sorry, aing denge panitia ngejo. Atuh kira aku muludan gede kitu masak-masak kacang. Atuh aing dahar di mana ini? Jadi nu ngaberangkatkeun urang teh iman jeung cinta. Iman ka Allah, iman ka Nabi, cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi. Makanya jaminan surga. Ngariung di pengajian, keluar di pengajian, bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah. Makanya berat tantangan anak majelis taklim gigireun imah ge pura-pura budak eta jalma. Aya nu kitu di dieu. Aya. Geus kudu dijawab da katingali kiceupna beda. Beda ieu na ge beda. Tuh keneangan CS na eta terlepas. Itu. Kiai mah kiai gegerewe kambangan diantos ada pawasan minggonan. Numaya tiluan, Mang Ahmad, Mang Komar, sareng Mang Ajung. Kang Ohim maka diantos. Buat tadi denge. Subhanallah. Ieu mah di Karawang, di Lembur Kuring. Aya di dieu. Aya. Ya buat di dieu mimitina sosokan. Berat tantangan anak. Sabab aya boga harga di hadapan Allah. Mudah-mudahan dibarengan niat anu sae sejak ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harga nu mimiti urang bakal menang syafaat na Kangjeng Nabi Muhammad. Harga utama dia bakal menang ridho na Allah subhanahu wa ta'ala. Syafaat menang, ridho menang, untung. Terus dah urang da yakin di mana hadir sadayana yakin karena syafaat Nabi yakin. Karena yang yakin jelema ngaku Islam teu percaya kana syafaat. Yang tahu syafaat disebutkan syafaat itu panambal. Urang geus kudu ditampal, urang geus bersih Islam mah. Wih hebat. Sok eta jelema nya. Ya Allah, urang butuh syafaat. Syafaati yaumal qiyamati haqqun. Saurang jeung Nabi. Faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaat kaula di kiamat eta teh hak, yakin bener aya. Singsa jelema nu teu percaya kana syafaat kaula, maka eta jelema moal menang di syafaat. Naudzubillah min. Lamun urang teu menang syafaat Nabi atau rek penta tulung ka saha ke akhirat. Umat Nabi nu sejen parenta tulung ka Nabi Adam nolak, itu bukan pertolongan. Ka Nabi Nuh, ka Nabi Idris mentok, ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa kubuain pikir nungguan hiji Nabi pilihan Allah nu bakal mere syafaat ka umatna saha Muhammad bin Abdullah. Kan umat itu saja kata diaku urang nu diaku ummati digerong ku Nabi. Beda yang diceupna menang panggerong sadayana. Amin. Kecuali untuk mantong ke dieu. Katuban teu katingali. Insyaallah dulu orang untuk kalian dari para benang panggero bakal menang syafaat Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana, urang ceekek, masjid, khususna nu hadir di dieu sing langkung dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah aya rasa ragu tina harta nu dikorbankeun ku urang di jalan Allah, tina harta nu disedekahkeun di amal ibadah, ningalikeun syiarna agama Allah, ngagungkeun maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moal mantak kurangan eta harta nu disedekahkeun, justru ceuk Nabi bakal ditambah ku Allah. Mal bohong janji Nabi, mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad. Rasul mengulang sampai 3 kali. Harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru ditambah ku Allah. Bahkan mudah-mudahan dia sedekah urang tina harta tenaga pikiran sing jadi eupan bisi urang dia nu hadir aya cita-cita can diijabah sing geura diijabah. Sabab sedekah eupan jang diijabah doa cita-cita. Ceuk saha? Ceuk Nabi, man arada ayyaqdiya hajatahu fal yuqaddim hadiyataha. Singsa jelema nu hayang dihasilkeun hajatna, dihasilkeun cita-citana, dihasilkeun usahana, fal yuqaddim hadiyataha, maka kudu tiheula ngaluarkeun hadiah. Kudu tiheula ngaluarkeun sedekah.
Eupan. As-shadaqah tajlibur rizki. Ai sedekah eupan jangan datangkan rezeki. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ulah jadi jelema pro. Kor. Men. Aya nu kitu. Geus aya deui. Wabil khusus para ahli ulama, para kiai, para kasepuhan, guru-guru simkuring. Apunten simkuring adi luhur, ya guru-guru simkuring adi handap, masya Allah. Apunten. Itu nurut ke panitia pan, sudah diusir. Kecek panitia kudu naik kali. Hampura, abah hampura, buya hampura. Simkuring kaluhur anak hampura. Sada sekolah dan nanti guys tugas di panitia. Itu diturunkan, sendiri bayar. Tapi diturunkan aja. Kalau kan turun ke orang Banten apa? Alhamdulillah. Ngan dia teh ibaratnya kewelah, cuma doang gedang. Orang gedang. Pepaya. Biasanya apa naik gedang ya, tinggalkan naik gedang. Buahna runtuyan ayahnya. Eta nu atah posisi gedang nu atah di luhur apa di hadap? Ayo di hadap asak daya tekir doang gedang goreng di luhur atah dia nu arasak di hadap. Hebat masya Allah. Tapi kan baik atah oge keset oge ubar nu nyiram jangan metis jangan rujak lumayan sok bisa nu nyiram dulu we banget aing cocok gitu apa doang gedang gimana rasanya. Alhamdulillah. Doakan ya para ulama, para kiai, para asatidz sigi paranjangkeun yuswana, sigi tambi sehat walafiat, tambi barokah ilmuna, tambi milik rizkina, tambi istrina. Kayak itu ini nggak cara mengaprek amin terjadi guna kan? Iya laki setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti. Dan dua no terakhir lawan daripada kuring turun ceramah dicekek ini. Yang penting para ulama, para kiai, para asatidz, para jangiswan sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina. Mudah-mudahan dipaparinan turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, di tingkat Tribida desa, kelurahan, di tingkat Tribida kecamatan, anu sami musim kuring dihormat. Mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah, dijadikan pemimpin anu saleh. Bahkan notabene ngaku umat Rasulullah SAW dijadikan para pemimpin anu jadi wakil rakyat. Mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurah oge. Ku agung-agungna akhlak Kanjeng Nabi, ku mulya-mulyana akhlak Kanjeng Nabi can aya nu bisa nurutan tina kepemimpinanna. Mana itu akhlak kepemimpinan Rasulullah SAW? Ya sebagian ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wat tawadu. Sallu alaihi. Aing nuriweuh ngajawab aing. Coba sallu alaihi wa sallam. Sallu alaihi. Tadi. Terus berkati. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wat tawadu. يعصب نعله ويركم ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم
ويعود مرضاهم ويسيء جنائجهم ولا يغفر فقيرا أذقاه الفقر وأشوى اللهم صل صلوا على النبي محمد Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mana akhlak kepemimpinan Nabi? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Hiji Nabi malapun jadi pemimpin teh, akhlak jadi pemimpin teh syadidal haya. Loba ka isin. Seueur ka isin. Isin ku Allah lamun ngahianat rakyat. Isin ku Allah lamun beuteung seueuh rakyat lapar. Coba panitia budak kora itu pejuh di luhur alung-alungnya agak naik aja masa kan jadi pak udah gitu lain seri bener ya panitia mana kamu dah amankan di luhur daripada ngaganggu adain balik lagi ya kayak kudu kaluhur ngegede-gede kumaha gitu udah itu pengalaman di luhur bayang kamu dah tugasnya ceng turun aja tankinya ceng oke kasih turun dulu ya nu hari dianggap di Indonesia kalau hurnya kan ini ceramah di dia baru kan cek itu percis bakalnya saya teman ya sopan nih kalau dianggap bisa diluhur ini nih kakak molotokan tidak lalaki budak-budak udah tinggal gitu aja dah yang jadi pohon tapi kamu tadi Nabi jadi pemimpin banyak rasa malu sama Allah kalau hianat sama rakyat, malu sama Allah kalau ingkar janji sama rakyat, malu sama Allah kalau memakan hak rakyat, malu sama Allah kalau korupsi, malu sama Allah kalau perutnya kenyang sementara perut rakyat kelaparan. Ayo gitu dulu. Ayo nama lo mana pemimpin Allah ka isin. Benar? Tegak belum kekenyos. Tegak belum kekenyos. Memang unggul yang naik, ngade kita rakyat tuh dihanap, tuh dipakai na politik, nempok kanu lale, geus berhasil cicing leluhur, tuh dipakai na politik, nipu kanu lale. Nu nabeh nu ngampar nu sebe tapi itu bantuan aing gerak itu gitu kalau ini cicing lah bolotot aku Jawa Barat Jawa Timur malarat tetap malarat di laluhur mungkin makmur benar listrik neon tai kuda di kadutan ngerti deh ibu sarua listrik neon tai kuda di kadutan rakyat nanti kelaparan dan naon nu penting betul bapak betul ibu di laluhur ngageran tutan gak masalah kalau kritik membangun boleh ngeritik membangun boleh yang dilarang kritik obrol kan ngeritik tapi nggak rusak betul ya tugasnya kuring para asatidz para kiai para ulama dengan lisan sampaikan boleh fakwalkan nomor sampaikan yang hak meskipun baik ya sabab Indonesia itu benar dulu harta Indonesia jangan sejahterakan rakyatnya jangan sejahterakan perusahaan luar negeri ya hutan harta Indonesia ke luar negeri nyobel bayi duit ke bank dunia nuayaran saha diacah mengkodir nuayaran si Aju, si Pepen malayaran aing jadi lumayan ngerauh triliunan miliaran eta cicung di lalu duit KTP teh 2 triliun can leuleuh duit coba bikin ke urang Ciekek bener tuh berikan kena cincau 2 triliun atau ini dikakeum
Ngemar isu pernah ini renang dengan cincau. Kacau, 10-an tahun merdeka. Bikin merdeka, bikin bebas maling. Selama ada negara itu, rampok teriak rampok, begal teriak begal. Enak mah, lu lewat begal jadi tewak. Nggak berantas ganja, nggak ganja. Nggak lucu Indonesia mah. Harare pak. Bukan negara mereka. Awas, ulah ngarampok. Aisyah naruh beliau di luhur. Jangan palingan. Tapi lagi di Indonesia begitu caranya. Spanyol karena itu. Di Indonesia mah tuh ayahnya punya. Tuh ada yang ngarang aku. Ayah. Kritik obrolan, kritik membangun boleh. Bisa kita nyimpang dengan aturan Allah. Kurang doakan baik. Si guru-guru marenang hidayah taufik ya Allah subhanahu. Karunya kadirina. Bapak buka jabatan dan memang disangka dan pakai sumpah di Al-Quran segala rupa gini. Yang aku yang menang syafaat Al-Quran di akhirat ini temenang. Dan Quran ada jen pajangan kulina hulu ketika sumpah jabatan. Terisi data Quran. Insyaallah. Silakan tahu. Nobatana dosa gede sebab bertanggung jawabannya lagian ratusan ribu jutaan rakyat. Di Indonesia disidang hukum bisa dikendalikan duit atau diambil duit wama duit sakit atau diambil duit besi atau diambil fulus wama ambil fulus mampus atau diambil fulus lulus. So kayaknya wah pengacara model bunga asal boga duit miliaran triliunan kabaya wah bisa 10 tahun 2 tahun bisa keluar bisa ulin keluar negeri. Tapi lamun teu kabul tawa ka Allah, teu kabul eta ridho ka rakyat jeung ka masyarakat, ente moal lepas di mahkamah Allah yaumil mahsyar. Rakyat bakal naik banding di hadapan Allah. Silakan ya, bulan. Entar Umar bin Abdul Aziz nangis ketika diangkat dari khalifah. Dia balik silakan aing. Berapa lagi? Oh bulan. Kalian itu ini ya, tak ngelihat potong nah hari tadi, musuh nakal pagi, kalau lembung nakal tangkaran ya potong, bisa milik di lembung. Juga ayah biji potong, ia mah calon merebuat masjid, calon imam itu, ya Allah, sing saroleh bae, amin. Doakeun, dawuh pemimpin Republik Indonesia. Bener kan yang ngaduakeun bae da teh kitu kabeh atuh asep nu saroleh gae nu jujur aya nu amanah aya heueuh ngan lamun geus nepi ka gorengan oknum di luhur nepi ka anak ku rakyat awam sok dicap goreng kabeh ulah kitu karunya kanu bener karunya kanu amanah karunya kanu sok ngabangun karunya kanu sok ngabelaan rakyat. Jadilah rakyat yang soleh. Mana rakyat yang soleh? Ketika menemukan oknum-oknum pejabat pemimpin wakil rakyat yang belok dari aturan Allah, doakeun kurang baik yang bakal salat. Mudah-mudahan si guru marenang hidayah taufik ke Allah subhanahu wa ta'ala. Sing saroleh, sing amanah. Amin. Jangan di Indonesia ulah acak-acakan di NKRI harga mati. Sabab merdeka Indonesia lain gratis pamer Belanda, pamer Jepang, Inggris, Portugis lain. Tapi Indonesia merdeka menang nebus nyawa getih para ulama, para kiai, para santri banget. Namun Allah kalimat Allahu Akbar nu bijil tina kaluar tina lisan ulama kiai santri modal bambu runcing bisa ngacurkeun pesawat Belanda, bisa ngacurkeun pesawat Belanda, ketepel, bandring, golok, pedang, bisa ngusir granat-granat Belanda. Ya Allahu Akbar. Karena wajar diabadi kena pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dengan berkat rahmat Allah. Jika syukuran anak tiap Agustus santai ingat kena kemerdekaan teh ngirim Fatihah ke para ulama anu geus neteskeun darah. Ieu mah ngirimin bangdut bae dikirim-kirim ke ulama.
dalam rangka kemerdekaan Indonesia. Mari kita sambut merdeka, merdeka, merdeka. Bapak para pejuang kita diterima di sisi Allah. Amin. Sambut lagu pertama. Goblok kalinya. Coba lebih pahlawan hararudang sekali. So, tiap 17 Agustus dikirim joget we hayo. Cek pejuang Agus teu beuki joget dikirim anu kieu bahaya. Mun Allah teu karunya dihudangkeun kabeh pahlawan teu kuburan pahlawan kuda budak ini kasih ete. Anu ngirim joget tuh kasihan. Cek panitia nanti lah. Lemok. Ya Allah. Batur butuh doa, butuh zikir, Fatihah, dan dikirim anu karar itu tiap Agustus. Negara Indonesia ditegur bencana deui, man geus loba ngalawan ka Allah teh. Terus mudah-mudahan di Muludan sing jadi benteng. Pandeglang, Banten khususna umumna ke Indonesia. Jadi anda tidak berakhir dijauhkan diselamatkan ku Allah, amin. Mudah-mudahan sing berkah deui, amin. Ya Allah ya Rabbal, sekali didoakan ya para pemimpin sing amanah. Jadi kepemimpinan Rasulullah sifat pertama adalah punya rasa malu, sadidul haya wa tawalu, rendah diri jadi pemimpin, handap asor, tawadu, tu abong-abong. Karena dia naik jabatan seeutik geus teu weuh jeung rakyat di handap. Oh, pagi di jalan ge meureun nanya. Ulah gitu. Sakedeung di luhur kada bakal turun deui ka handap moal sarilahna. Bener? Maka nak cicing di luhur teh sing inget kanu di handap. Sabab nu di handap mah naon momen naon? Eunap. Atuh ulah di handap wae atuh. Si momen ngajawab eunap. Dapat kula teh salah, lamun ke di luhur sing inget kanu di handap. Sabab di handap mah kadinya deui. Maksudna naon Asep? Nya geus menang milih urang mah di luhur teu ngapeun ngana mah. Ngadenge BBM naik, ekonomi acak-acakan, harga nararek, da gaji negara lede. Nu enggak mah rakyat nu di handap. Kadinya maksudna. Geus pikiranna awewe ya. Geus ekonomi acak-acakan, harga nararek, urang rakyat nu di handap eung. Kadinya. Keluarga basic sarone, udah sararombong di luhurna. Kudu tawat tuh rendah diri. Kalau sementara di luhur bakal turun dari kahan apal salila terus. Maka kercicing di luhur, sing ingat kanu sabab di handap. Terus dia tuh di bahasa kayak giliun yang anak-anak itu saya tahu lah. Asal sepakat ya sarane. Ayo masuk musyawarah. Coba tuh. Ya si benar huwa ya kau sama huwa ya lu syaratahu. Rasulullah itu hidupnya sederhana. Baju gamisnya bolong masih tetap dipakai, ditambal, dijahit, dikaput deui, dipakai deui. Tali sendal kata Syekh Ja'far Al-Barjanji make nukil akhlak mulia Rasul timbang tali sendal pegang disambungkeun deui, dianggo deui, make diasupkeun kana akhlak mulia. Eta teh tandana naon? Rasul lain jelema pemboros. Jelema sederhana. Beda jeung urang mah bor. Nu kamari can lunas geus ngiridin. Seragam Muludan nu tahun kamari ge can kabaya, can lunas, titir, menir, heh. Pada aya robiah dengekeun. Aya biaya aya. Masih aya di mana-mana aya. Baju seragam Mulut kamar ge can lunas geus nganyuk deui. Ya Allah, urang mah bor. Tok baju busana muslimah beli banyak sabaraha pet. Dan dipake kabeh teh. Sabaruk moal ngahisab teh di akhirat. Tuh tetangga orang diburian imah orang digeran imah orang ayo nu tebeueun busana muslimah cik atuh daripada burukna lemari bagikeun dipake ibadah daripada ngahisab di akhirat. Udah jadi pemboros yuk. Sendal dinarak sendal dari mumput kirilitan kabeh. Lunas kan lain dengir lunasan. Geus lunas bagi
ulah oper kredit sendal. Astagfirullah. Sama gua ngahisab awas, tak bisa ngahisab di akhirat awas. Dapat disukan loba nu dermawan dia ngabagikan baju busana muslimat. Amin. Tiung-tiung anu geus layak pake kene daripada numpuk sok bulan mulut berbagi bahagia. Niatna ngagungkeun maulid Nabi. Sabab kulahiran Nabi awewe nu diangkat derajat Rasulullah. Sebelum Rasulullah diangkat, maaf awewe eueuh hargaan. Umar bin Khattab nangis mengingat masa lalu. Tukang nguburan orang awewe. Sabab awewe itu hargaan zaman bahila jahiliyah. Tapi Rasul lahir diangkat awewe 3 derajat. Subhanallah. Makanya gunakan melundakan semua awewe tadi. Bagikan baju siapa pakai. Ya Allah, sedekahkeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Wa yajlisu ma'hum wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. Di arah Rasulullah kudu diturutan ku para pemimpin dunia Islam bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam resep rerejengan jeung rakyat anu mara miskin bari tiuk babarengan jeung rakyat anu mara miskin. Itu Rasulullah mau malpoe belusukan jeung rakyat miskin. Sehari-harina jeung mara miskin saling Rasulullah. Ulama lain. Teu aya kahan. Bisa sieun mah eueuh. Aya, kaman. Aya anu mun ka dieu kieu. Sibuk. Rasulullah ka batu. Ustaz sibuk loba kegiatan. Teu bisa diwakilkeun. Naon? Molor. Ada diwakilkan kasaan molor. Mana molor itu bisa. Subhanallah. Wa ya'udzu maradahum may yusayyi'u jana'ijahum di mana aya rakyatna tatangga negeri Rasulullah pangheula ngalongok sok sanajan eta tatangga anu ngamusuhan tetap Rasul ngahulukannya nengok. Di mana aya maut Rasul ngurus jenazah. Bagi hadi itu presiden ngurus jenazah rakyat awam. Bagi hadi mah tinggal hueun presiden dulu. Si Udin Marawat ge tinggal. Dokter di Australia. Itu tinggal hueun. Inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau aja kan diagungkeun ku urang. Ya Rasulullah adalah pemilik akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Bahkan kemuliaan, keagungan Rasulullah SAW dijaga, diraksa ku Allah dikawin Nabi Adam terus runtuyan sampai ummina, abina Abdullah mereka Rasulullah kemuliaan, keagungan dijaga ku Allah. Makanya ku Syekh Ja'far ini diabadikan ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sawna li ismihi tarakus palam yusibhum min adamin wa ila abihi wa ummihi saralun nubuwati bi asaliri qurarihimul bahiyya sallu alaihi ini aneh sebenarnya banget aing ini sarua dalam mah ya bener sedih beda laku bu sallu alaihi tadi saralun nubuwati bi asaliri qurarihimul bahiyya wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim bi'arfin shadid min salatin wa taslim Allahumma salli sallu ala nabi Muhammad hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin
ada gitu. Dan itu suka di sini. Ahlus sunnah wal jamaah mati baheula di nukalar itu asroko tileuleupih kula diajar baheula. Bari mau salareon oge doang bale rompeng baheula mah nukalar ieu dicangan kula tera. Listrik di halap teh kula panggung da musolana dinding bilik bari darah klok pakai paseren-seren keur salat. Pernah aki-aki yang kejebur paseren kana bilik teu katahan kejebur ka kula. Jamaah kabeh tarurun ka kula mulungan aki-aki teu leulep. Wae paseren ka baheula. Aduh ai. Musola reon baheula bari speaker ge leutik toa digantungkeun dina tangkal jamu geus tepeng. Make satrum aki da listrik. Mikna lain nu kieu speaker salon kudu dibungkus ku lawan, dibeukeun ku karet, mun baseuh lawanna. Dan menampung berbagai macam dejigong di dunia. Baheula. Ayo malam Jumat, rame di maghrib mereka Isya baru dak lalaki di bapak-bapak. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghadi anta misbahus suduri Allah ya Nabi صلى على النبي محمد سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم صلوا على النبي محمد Nah agem ai barengnya ruh nabi hadir insyaallah sing saja man maca shalawat ke nabi di hiji masjid di majlis maka para malaikat rahmat ribuan malaikat rahmat ku Allah dihadirkan gitu takdir mana anti shalawat belebung begitu goblok oh nah, cina marhaba di masjid, doang gereja nyanyi itu mungkin aja dosa benar kan? Benar dah orang kayak orang ngalere kemana anak kan orang kamu diledek baik mal cicing gitu benar? Benar cacing baik ya Allah ya Rabbana nikmat baheula rame sok aya masjid pagi gede mewah-mewah malam Jumat aya doang kitu mazhaban pinuh dia pinuh benar sih ibu benar alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohomna masjid gede paling aki-aki bae tiluan pada rokok daripada sepi ya Nabi jalan ya Rasul jalan mereka eta we trio kue-kue kami bari ngadu jeung tatangga masjid boga imah teu mikir eta aki-aki keur asrokol keur marhabah yo nyetel kaset lagu-lagu Sunda kadenge ku aki-aki ka masjid cah di dieu atuh aki-aki aleureun marhabah disangka kita heureun
geus nepi ka dieu atuh aki-aki nutupkeun bar janji carita cinta nu urang aki-aki careurik di masjid di luar pengen ka pamajikan geus pararaeh kabeh hihi ka kidul berapa kalupatan ka kidul atuh masjid jadi kosong para ninggalkeun hihi ka galer kulon wetan moal nyaram sing hareuleng aki-aki di jalan jeung bener ka mana jeung umpan geus daya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain kang urang geus lain-laina lain ulah jeung aing bisa sia eta karena selalu aleh teu beuki sia karena ngajawab lagu bisa tong di murid saha ibu-ibu meuli kompak aya lagu bisa ngajawab aya marhaban teu dijawab selalu aleh cara cacing bae coba aya Quran pangteruskeun heuh aya lagu bisa teraku Quran teu bisa Bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil terus coba lagi yang serikeun nu panjang sarua mal belhu ingat lagi Bismillahirrahmanirrahim Yasin langsung tengah ulang orang Yasin yang panjang ada Yasin ini ngorejak langganan aing kan astagfirullah bagaimana tuh musolarea daya nama mewahnya ya pak jangan peserta marhaba ge susah balas tuh sehingga hikmah balik muludan tinggal itu cinta orang ke Nabi orang syiarkeun deui maulid Nabi tiap malam Jumat amin ya Allah ya Rabbah lah ditinggalkeun eta tinggalan ulama-ulama baheula sok sangajar loba nu alalanya lulusan kuliah di mana-mana datang ke Indonesia ngacak-ngacak akidah dan naon aya ulama baheula geus kuno ajaranna ulama baheula sok aya ngomong jeung gitu dah aya nya alif-alifan pisah mun perjuangan ulama baheula atuh Islam mah nyampe ka pan pewaris Nabi dah Rasulullah wafat ketika ngawariskeun jabatan ketika ngawariskeun harta ketika ngawariskeun dinar dirham Rasulullah wafat ngawariskeun ulama lamun daya jasa para ulama urang mah wudu-wudu aja mun daya jasa pengorbanan ulama perjuangan ulama baheula urang mah nyaho ka Allah mah nyaho ka Rasulullah syariat leres ai kudu alalanya dilenge naon ajaran ulama baheula mah geus kuno ya Allah kapan terus Allah turunkeun siksa we musibah jeung musibah geus loba jalan ngahina ulama kalau jalan geus ngahina ulama sarua jeung ngahina ka pewaris sama Rasulullah atau Allah dibenci karo kita lamun Habib geus dihina pewaris geus dihina turun teguran-teguran di Allah kan tinggal napakuran bae yang di mana geus datang teguran kabeh kabeh satu makan naga semua kena getah kan jadi benteng ya bulunya Banten sing selamat sing aman sing tenang amin Indonesia sing berkah amin ya Allah ya Rabbah itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak mulia kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu bapak dan hadirat rahimakumullah ada di Allah wa iyyakum ajmain langeun bo ya kula langeun sing sehat banyak umur ya tinggal setengah bulan ukuran Banten. Jadi setiap mulut, setiap tahun kula pasti kontrak di Banten sebulan mulut. Sebab sebulan mulut kula beak di Banten kabeh. Geus 3 tahun berturut-turut ya. Tahun pertama di Baros di Kelapa Lima kontrak. Tahun kedua muludan kamari di Kelapa Lima, ayeuna di Villa Panjelakan. Masih ada Baros. Jadi mulai tanggal 27 Safar, 28 Safar kula ke Banten. 10 poe tina awal mulut dan tanggal 11 tanggal 10 mulut eta wilayah Bayak Maliping
Itu ceria aku main gitu. Kita kayak sok kesel kalau mengharapkan dulu dan sok amat. Beres sebelum dibayar, karena pindah jalur Serang Pandeglang, Serang Pandeglang Bangkas. Nyampe ke tanggal tilu Silimulut wilayah Banten Unggul, obat Silimulut Karang mulai wilayah Tangerang, Bogor, Sukabumi. Alhamdulillah akhir Silimulut ke tanggal 28 Silimulut Brunei Darussalam. Namun aya nu ngondang. Urang cek kenal. Percaya ya. Itu saja bubar kok bohong nang istri percaya. Kok mau bener? Mun aya nu ngondang. Ayo nanya cici bae. Karena nek Brunei ku wow, kalau enggak bulan aja gitu. Dan sing dari barokah ya bulan mulut yang kurang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Jadi benar kalau memperingati itu ayo ini kok di ayat paling bona ya. Bener ya. Kurang baca dulu tema itu tuh. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 14 Hijriah wa Jami al-Hidayah. Dengan melalui peringatan Maulid Nabi, dengan pakai melalui deh. Itu double tinggal kalimat teh. Menurut bahasa itu double. Dengan teh bermakna melalui dengan melalui Abu Suhaiji dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW kita jalin silaturahmi dalam bingkai ukhuwah Islamiyah sebagai motivasi perjuangan menjadi pribadi yang menjalankan akhlakul karimah dan sunnah Rasul. DKM JEK Masjid Iwan apalagi Jinoplan mun 11 Subawan nggak aja kumpulan dibaca. Nah sababna bener nu ngajeblak di masjid ieu pantan deui teh aya ieu lain. Kosong tadi deui bener teh. Pas meludah dipasang, berarti bukan hanya hiasan dinding panggung, tapi hiji peringatan di panitia yang mubalik. Mubalik toh tema ieu gitu. Pesan tertulis jamu nangtung di dieu. Mulai make gegerekan teu tengah-tengah acan kali nu kitu eta teh. Hokan itu hokan ieu cepat dia eta aing manang nyieun sakawun baligo teu dibaca-baca. Yuk kurang belajar menghargai jasa orang lain. Betul enggak? Jasa panitia da beres muludan diturunkeun deui. Benar? Nah, jadi pasang jam muludan kebejaan. Pesan tertulis kamu balik. Berarti jasa dari panitia nyetak banner ini bisa berapa. Kalau menghargai, meskipun kita bahas atau tukang macakeun atuh. Belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Orang baik adalah orang yang pintar berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Si bisa nyen jasa karatur, ulah pintar kada harap jasa karatur bae. Cicing saya. Dia belajar dia jasa sebab pula buka jasa panitia buka jasa kan pula jadi nama dulu nama guru itu jasa panitia maka pula dibayar jasa panitia itu dibaca dihargai di dia ayat kalimat peringatan di hana ayat di kalimat memperingat peringatan dengan peringatan Maulid Nabi ayo santri sok di bungkit ego santri mah dengan ini mah buat dengan apa itu dengan bang ini mencicilan dengan ayo makna dengan teh luas hiji ayo makna dengan huruf atap komentar Syafi'i Ratib Wawi Nasabi contoh kalimat jaa asefun wa supiruhu geus modonghol si asef dengan supirnya eta dengan huruf atap ayo bisa modonghol ini mendengher aya mun modonghol gede mun mendengher biasa asep modonghol apa mendengher mengenal letik mendengher aya deui makna dengan isti'anah namun isti'anah memperalat mana yang dijadikan alat adalah kalimat peringatan kunaon kalimat peringatan dijadikan alat sabab kalimat peringatan ngandung arti tilu diantaranya hiji peringatan kabogan arti aya nu diinget-inget
Dua, peringatan kabogan arti aya nu diingetan. Tilu, peringatan kabogan arti aya nu boga ingetan. Kurang bahasa lah ya. Untuk kan diingat bukan. Jadi peringatan maknana tilu aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, aya nu boga ingetan. Jadi kalimat peringatan beda. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Maksudna naon asep saha nu diinget-inget? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad dan Nabi terakhir, Rasul terakhir, daya dari Nabi sabada Nabi Muhammad, harga mati tidak ada tawar menawar. Sahabat kabeh risalah para Nabi para Rasul Allah ditutup terakhir disempurnakan ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul Allah disampurnakan terakhir ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Disika jebak kudu ngaranna ismuhu Ahmad. Dina surat As-Saff loba digunakeun, disalahgunakeun, diartikeun ku otakna lain ku tafsir ulama saleh. Bahwa Nabi Isa menyebutkan bahwa Nabi Isa kaum Israel bakal menyempurnakan syariat kenabian kaula risalah kaula terakhir ku Nabi sabana kaula ismuhu Ahmad. Ahmad dirinya dimaksud afdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad adalah nama utama dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Ahmad Musadik, lain Mirja Gulam Ahmad. Karena ada yang menggunakan dalil eta surat As-Saff. Nabi terakhir paling Muhammad cenah Ahmad. Ahmad teh saha? Nabi Muhammad. Rasulullah SAW ngadau, innali asma'an. Saudari, kaula boga ngaran loba. Ana Muhammadun, kaula Muhammad. Wa ana Ahmadu, kaula Ahmad. Wa ana al-Mahi, saudari, kaula al-Mahi. Sahabat Naros, mal mahi ya Rasulullah? Apa yang dimaksud mahi? Rasul ngajawab, alladzi yabhullahu ta'ala bial kufra. Bikin jalan nyebut-nyebut ngaran kaula dibarengan kurasa iman jeung cinta ka kaula, maka eta jelema dihapus kakufuran. Wa agungna ngaranna. Wa anal hasyir. Kaula hasyir saudari. Sahabat Naros mal hasyir ya Rasulullah? Alladzi yahsyurun nas ala qadamayya. Jalan iman kakaula, cinta kakaula, ngagungkan kakaula, maka bakal kumpul di mahsyar ada di hari kaula. Pengumpul al-hasyr. Wa anal aqib. Man aqib ya Rasulullah? Wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi. Aqib penyempurna, penutup bisa. Sabada kaula teh aya di nabi, sabab kaula adalah penyempurna nabi. Subhanallah. Maka dari diakui ke Rasulullah, Ahmad itu adalah namaku. Namaku Muhammad, namaku Ahmad. Ayo diaku, ku otak nomor resep. Bisa deh ngaku. Nak wahyu itu malaikat Jibril mau keluar. Jibril nyasar ke Bogor. Katu baca ekek sakit. Kacau jelema. Maka yang milu iman kalau kalah itu berarti tanda imanna ajur. Na'udzubillah min. Syukur masih bertahan ayah Nabi Ahmad Esa, Mirza Gulam Ahmad. Masih bertahan loba di mana di Kuningan ayah di Cirebon ayah di Rongcong. Tetap keyakinan Mirza teh Nabi terakhir Ahmad. Ya Allah, awas. Ulah kalau kudu iman diajurkeun na'udzubillah min dzalik. Pertahankan Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, dari Nabi, dari Rasul sahabat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi kudu diingat-ingat asal dina mana peringatan ka hiji aya diingat-ingat supaya tambah cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jawab atuh Bu. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya tiap tambah cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya urang mampu nyoto karena ibadah sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulyana Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku Nabi hingga yaumil mahsyar. Amin.
hayang diingat-ingat ku Nabi, hayang diduro ku Nabi, hayang dipanggil ku Nabi, hayang menang syafaatul uzma Nabi. Ti ayeuna sing rajin ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji, hartina peringatan aya nu diinget-inget nyaeta Nabi. Nu kadua, harti peringatan aya nu diingetan. Saha urang nu hadir? Nah, urang make kudu diingetan. Sabab urang ngarumasa sok jadi jalma pohoan. Rumasa. Tahun kamari aya buludan di aya. Kiai ngabahas naon? Poho, tong lila teuing ngahuleumna. Can bisa tahun dari napo, makanya tahun ayeuna muludan deui sabab tahun kamari. Gitu geuning pinter eta. Bisa anu nanya di jalan, aya jelema anti muludan nanya di jalan, bece kamarana muludan. Beuki kana aja muludan beuki. Naon dalilna? Pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletukna. Ya iyalah. Kalau gitu mah kalau banget dalil ke bobo. Benar, silakan Anda senang syukur, gak senang diam. Tolong mampu menghargai perbedaan supaya kita tetap kuat dalam silaturahmi. Betul? Kalau gak senang diam aja, jangan macam-macam mengharamkanlah, dolalah, sesat, diam. Tetap akur baik dalam perbedaan, saling menghormati. Kemana kak? Meludan, Aceh mual kak? Pulang ke kuliah dan diajarkan meludan, jatuh naon? Aceh mereka mana tuh? Bola baik 5 WK, tadarus maca Quran, bagus cek. Aceh tadarus maca Quran, berkah di kampung. Gara-gara ayo maca Quran. Aduh kak nuhun, kula didoakeun. Atuh kakak norek meludan didoakeun kak. Mudah-mudahan si menang ilmu bermanfaat. Amin cek. Doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam lalu itu. Saling menghargai perbedaan. Ieu bakal resep narek, ngahina ngaharam tuh. Daging sapi nu dipencit diolah gede pakai meludan, maka eta daging sapi sarua jeung najis babi. Kok? Eta geus leuwihkeun ngaledek. Daging kotor nu diolah gede pakai meludan, sarua najis jeung najis anjing. Astagfirullah. Ya Ustaz begitu tuh bagi meludan tapi KBB akan gimana? Ulah gitu euy, keur tenang Islam. Ulah berang di domba ku hilafiah kita. Terus itu Yahudi dunia mengincar Islam Indonesia dulu hancur. Mau ada yang ngebom nembak secara fisik kan mau. Nah, jadi Yahudi dunia darah tangga Indonesia mau virus tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Terus itu perbedaan pendapat jadi ribut Islam dan Islam. Lu bagi meludan lu teu beuki, lu bagi tawah tahlil lu teu beuki. Terus tubuh gara-gara beda kaos, beda bendera. Beda-beda partai. Nah, itu kan bahasa Yunani. Partai, far artinya bagian, tai artinya waduk. Jadi bagian. Terus di luhur mengambil di waduk saware itu juga. Ya Allah ya Rabbana gara-gara pilpres ribut. Ustaz tenang ya. Kami di jalan ngabalios banget. Menghijikkan ya. Betul itu kan di dulu geus nyungsep di sawah ya. Ulah gitu teh. Akur. Dia umpan Yahudi geus nyambut itu. Virusna disebarkeun tafarruq bainal ummah, memecah belah umat Islam. Sebab mereka Yahudi dunia khawatir kalau Islam Indonesia yang jumlah terbesar di dunia ada di Indonesia sudah mulai bersatu menyusun kekuatan Islam seluruhnya di Indonesia. Saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan di dunia. Yakin. Miris Yahudi dunia. Indonesia bakal jadi negara adu kekuatan, adu kuasa. Lalu Islam kuat dan bisa. Makanya dibuatkan dibelahan Islam. Jadi, kalau Islam sih babel. Baik nama tepuk tangan lu. Tonton aja, babel. Ulah aja pak yang pandai kan, amin. Tetap menjaga silaturahmi insya, jaga ukhuwah Islamnya insya. Anda senang syukur, nggak senang nggak apa-apa, jangan menghina. Haramlah anu lah jangan dibantai di Banten di Karawang di Jelak begitu ayah.
Pulang muludan di luar ke masjid, nanya di jalan ke kopi harus beli mana? Kaji ke mana? Muludan. Oh waktu itu nak kaji. Nah, lalu dia ngomong gitu, kelas penasaran sampai ke dia ngomong apa tadi? Ya muludan waktu itu nak kaji. Bener ngomong gitu, ya bener kan? Begitu pulang ngomong bahwa muludan, oh waktu itu nah. Nah lalu ngomong gitu, pulang nanya, dia tidak itu. Lamun jeung sia muludan eueuh gitu nah anak kula nanya sia dirahatin itu maksudna naon Kang Haji heuh maksudna naon tadi nya muludan eueuh gitu nah Kang Haji heuh anak kula nanya sia dirahatin itu pagikeun sasa di ditu mawa naon sia di ditu irahas eta ditu deui mungkin liur eta jelema gitu kok Kang Haji jadi gitu kok mana sih gitu aku lalu embung di gitu-gitu ya udah gitu itu yang teresep kanu itu makanya orang dia mah ulah ini mending gitu nah kalau itu aku sih tadi itu ya Kang Haji kan bina maksudnya kan bina perkara na uang tidak bina maksudnya naon nyo pakai tena pakai panggung sound system segala rupa uang tidak bina laju eta bina hukumna naon dolalah Kang Haji maksudnya dolalah sesat Haji sesat ya orang aing teh jelema mayar ge di jalan deui sesat kabeh sesat kabeh pokoknya lo tidak bina kabeh sesat bisa dibagi-bagi melenaan ayat lain pokoknya kabeh itu bisa dibagi-bagi yakin ayat Quran nanya sia ayat zaman Nabi ya sesat dolar cekek baik pusing dari nyeneng ke HP Android ayat HP zaman Nabi dolar oh ya coba lain deh kak anjing itu bisa dibagi-bagi dengan siap bisa ngabagi iya malayin deh berarti waktu itu nah bisa dibagi-bagi ngaji siapa bener ya Allah dina muludan dua kalimat perkara nama ayat peringatan ayat perayaan dua kalimat berbeda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan naon perayaan disebut perayaan dirayakan disyiarkan dibesarkan perayaan nu teu aya diayakeun tanda panggung di dia pakai aya kan ieu teh pantok diayakeun ieu pot kembang sana dibawakan ieu berapa masjid pakai pot kembang diayakeun kameramen diayakeun salon diayakeun perayaan nu teu aya diayakeun ngejerona yang perayaan ayat peringatan dibungkus ku perayaan ayat diingat sahakan Nabi kalau hanya sekedar peringatan saja gak pakai perayaan contoh kiai beres nyimak sholat isya ngajak ke makmum hei jamaah ulah kabar ali dimana kula geus beres wirid doa tutup ulah kabar ali baturan kula 10 menit di masjid ayeuna kiai kula rek macakeun tarikh Maulid Nabi niat ngagungkeun Maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan teu kudu riweuh bawa tenda ka jero masjid ka geudeun itu peringatan kalau sekedar peringatan membacakan kelahiran menceritakan kehidupan Nabi maaf itu tidak bid'ah bahkan hebatnya Maulid Nabi Nabi belum lahir sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad ya hebat Rasulullah can lahir tapi geus aya nu ngundang can di shooting film geus aya diheula gitu doang namanya kan biasanya yang film mah shooting beres edit karak aya film ieu mah can di shooting film geus aya hebat Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Itu peringatan. Aya nu diinget-inget peringatannya.
Mungkin perayaan seperti ini yang dimasalahkan, sebab di zaman Nabi belum ada perayaan maulidnya secara besar-besaran pakai tenda, panggung, sound system, atunya logika sejarah baik, jangan pernah macak. Nabi pakai tenda, panggung, atau nyewa kemana Nabi? Kan ayah sewa. Coba sejarah. Selama hidup Rasulullah sampai wafat Rasul tahun sabar. Genap 133 masih Rasulullah wafat, sampai perayaan muludan besar-besaran doang dia. Rasul wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah seberapa tahun? 2 tahun 3 bulan 10 kue. Naik berapa kali lagi? Wafat di tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran seperti itu. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab 10 tahun jadi khalifah. Mulai ayat perpecahan antara umat. Umar bin Khattab sempat memikirkan umat ceragah hijikeun jeung umat Islam nu mulai pecah, geus mulai perbedaan pendapat. Umar bin Khattab sempat mikirkan hayang macakeun risalah perjuangan kehidupan Nabi, hayang muludan ngan teu kaburu. Dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab wafat, ke sholat Imam Nawawi di masjid, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke Palestina, masuk ke Masjid Nabawi, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang. Wafat Umar bin Khattab, ditusuk penyelundup kafir Palestina. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah, 12 tahun jadi khalifah, wafat di tahun 35 Hijriah. Perpecahan, perbedaan pendapat mulai berkecamuk di mana-mana. Utsman bin Affan masih bertahan sampai 12 tahun. Justru puncaknya sampai ke 35 tahun ke 35 Hijriah terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin oleh Abdullah bin Sabah. Menurut satu riwayat, Abdullah bin Sabah adalah cikal bakal lahirnya Syiah. Abdullah bin Sabah memberontak Utsman, membunuh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Perpecahan merajalela di mana-mana, perbedaan semakin banyak di mana-mana. Wafat Sayyidina Ali, can aya perayaan muludan selama hidupnya, kabur dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana, ngan ukur 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. 1 tahun jadi khalifah, can aya perayaan muludan, Sayyidina Hasan kabur wafat sabab diracun ku lawan politiknya. Jadi kekejaman politik, perbedaan politik terjadi di Baghdad. Sayyidina Hasan jadi korban. Nu jelas, sahabat wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Ira mulai ada perayaan doang kieu, dirayakeun muludan. Sabada perang salib kahiji. Datangna perang salib teh gara-gara petinggi Katolik nu ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris make jubah, make kongkorong salib datang ke Palestina, nepung umat Islam ngarebut Baitul Muqaddas. Tercatat dalam sejarah 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas pada perang salib pertama Islam elit. Nu harirup nyalametkeun diri ka labur, nu ka Yaman, anu ka Damsyik, Damsyik ayeuna Suriah, anu ka Persia, Iran, anu ka Baghdad, ka Basrah, ka Irbil, ka Irak, ka Mesir, nyalametkeun diri. Setahun, 2 tahun, 3 tahun dikuasai Baitul Muqaddas ku Inggris. Naik ke 4 tahun mulailah pemikiran hebat yang keluar dari pikiran salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, anu lahir di Kupah, Kupah teh kota leutik di Irak Utara, tetangga Irbil. Saha eta ulama pinter teh? Namina Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Sirri boga murid jadi ulama gede deui terkenal. Saha muridna Imam Sirri? Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Imam Sirri pikiranna cerdas. Cik Imam Sirri bari naliti kaya umat Islam lemah.
kumaha cara ngarebut Baitul Muqaddas jeung ngabangkitkeun Islam supaya bangkit kumaha carana cek Imam Syiri eueuh bicara aya umat Islam kudu dikumpulkeun di hiji ruangan di hiji lapangan terbuka ribuan Islam kudu diundang laju dibacakeun maulid Nabi dibacakeun ayat Nabi ikeun ngabakar semangat umat Islam kudu muludan cek Imam Syiri. Dan Imam Syiri bingung lamun ribuan umat Islam datang di mana kejona mulai Imam Syiri mikirkeun doa duit mikirkan duit pan bunga terus tapi buana lagi penting sah Imam Syiri mikirkan bingung Imam Syiri dengan biaya harita sabab biaya can kawin jeung manggana pada dibawa serius tim sejarah karena mata lupa teh kalanieu itu ayo nama jamaah teh maka kudu nyengir teuing pada ingin ngilu bae pada ingin si Jojon